di salapeting pagelaran jawi karaton nagara Dwarawati wontening puseur dayeuh Meralaya. Sang Nalendra Prabu Batara Kresna. Remagan Kian Arya Setia Ki Padmanegara. Boten kantun Patih Udawa sami tungkul hamari kelutan nyembah nerimang sabda ajrih ningali pamor Nalendra. Watek wantos Nalendra tutu wong samanea manglu satru sing madu trahing kusuma jadi sing andana wirih trahing dewa kemanusa. Ngandika kawadaling lisan mekaten ngandikanipun helat yai Setiaki kadangin sunuh ke kakang udah wayap kapayun lingina. Kapayun. Rayi dalem pun Setiaki nampi kana pembagi. Kalayan nunjuk sumbangan ngahatur ke semah sungkem konyuk panjenengan pengersa Raka Batara. Yayi. Kaulan. Puja stuti sampean. Aku terima dening tangan loro kiwa tengen simpen pulungnya hati. Pundeh mas takah yayi. Nampinun saya kalihna perkawis aya pikir saya naon pura panjenengan Raka Batara kersani malam. Oh ke antos saketak Kang kakang Udawa kapayun. Ay cumuhun punten ayo kapungkeranya. Ih mangga Singraos nampi kena pembagi kelayan unyuk sumanga ngahaturkan semah baktus ke unyuk panjenengan Gusti Prabu Kang kaulah ditampi nuhun pujas tuti sampean kelayan kalihna ti eta aya pikir sae naon tansah diajeng-ajeng itu nun tegni aya naon itu biar saperkara purwa diaturanan lingih ku akang ngahatur bunuhun laksa ketika bingahan rayi parantos tiasa nyawasan kada pangangkir akang yayi. Kadua nanti eta akang sejang ngahaturkeun pangajen anu saluhur-luhurna kakang rayi Setiaki oge kakang Udawa oge kasa jumlah aplatur negara dugi ka tokoh masyarakat anu parantos ngiring ngarojong kana naon rupaha pamaksudan di ieu negara. Lur, luh, nuhun, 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 nuhun. Laras, kalayan katiluna urang ronjatkeun dina sagala rupi widang kagiatan anu aya kepentingan negara jeung bangsa. Wah, di stop. Atuh bujeng hingga kapulut margaring tanaga larapati oge sieun kasalakeun. Ya ngakeun. Nun. Akang rumasa. Yen jadina negara merdeka tur laluasa ieu teh yakin lain menang akang pribadi tapi hasil gawe nurancang. Hasil payah-payah leungeun, hasil pantai-antai tangan. Hasil tina teu pakia-kia, teu patong-tongong-tongong, istuning kokoh. Dina gawe bareng ngaronjatkeun dina sagala rupa widang. Leres, leres. Tah. Leres dina kesatuan jeung persatuan geus. Di sajabana ti eta. Nyaeta nyoko kana maksud pribadi akang. Larapi. Maksud pribadi. Anu pribadi akang dina danget ayeuna rek menta dihampura ka sajumlah warga negara. Sabab kurang leuwih sabulan gawe akang teh rada kurang. Larapi. Jelaran kaganggu hate. Ari hate mah da pugu hate dipangpalerkeun ge hese ka garis jeung deui
akang teh sanajan barijeng batara, sanajan barijeng raja, da pugu jelema, aing ngaran-ngaran jelema, tungkul tempat kaluluputan, tangah tempat kalalepatan, samenit ganti sajam robah, janji sore rajeng terkapake isu. Tuh, kepala kute semangat nagawe akang nyeureupan nagara jeung bangsa kaganggu ku urusan pribadi nyaeta urusan anu jadi anak. Putra teuna aya naon? Paingan atuh paingan. Berat ka putra teh sanes sumayakeun. Aya paripaos sepuh kalayan aya pertarosan sepuh nupang berat-beratna naon alahbatan bumi. Anu pang beratna alahbatan bumi. Naon kulan? Nya eta kanyaah kadeudeuh kacinta kaulas kaasih kanu jadi anak. Kanu gede, nya aku gedena, kanu leutik nya aku leutikna, kanu lalaki nya aku lalakina, kanu awewe nya aku awewena, kanu pinter nya aku pinterna, sanajan kanu bodo oge nya aku bodona. Anu jelas kalau jadi anak mah eueuh dunya kinasihan. Leres pantenan. Timimiti kajadian si Samba Purwaganda anak kaula. Duh, leres. Diusir ti ieu nagara. Anu dugi kadanget ayeuna can aya jebul datang. Malah bujeng hingga aya katerangan anu buleut tegepeng-gepeng acan. Sakabeh baraya nu anggang geus di bejaan. Nagara Amarta Manura jeung sajabana. Geus disebarkeun. Yen kaula kaleungitan budak jelaran memang dosa kaula, si Samba Purwaganda diusir. Anu mau sok sanaos kaula oge jaki tuwih dan teu cicing kula. Usaha kaki dula kawetan teu aya ka kaler weleh ka kulon kosong. Bujeng higat aya katerangan anu buleut teu gepeng-gepeng asal. Sami. Usaha teh nihil. Teu aya wartos-wartos acan tuang putra teh. Tai tepira, tepira. Akang teh mimiti nama kasumpingan raja ti nagara Trajutisna. Kasumpingan raja ti nagara Trajutisna. Ai eta raja teh buta. Buta, wujud buta. Eta raja teh kagungan putri. Gelis budak nama, gelis kawanti-wanti enak kabina-bina, lucu tayana nuruban, lir widadari lumungsur ti kahyangan. Dewi Trisnawati. Leres. Ngan datang sumpingna ka dieu teh nyalira eta raja teh maksudna nya eta wireh eta putrina teh katari kataji kapati-pati kapenteng asmara gama ku punana nyata Samba Purwaganda. Akang ngarasa reueus, ngarasa bagja dek boga besan jeung urang nagara Trajutisna nya ku akang teh disalukan si Samba. Kantenan cekeng wayah nakase hidup da biasana mah pan lalaki nu ngalamar ieu mah awewe bapakna pisan langsung bakati ku kaelang-elangan ku pun anak Samba Purwaganda eta putrina Sang Nalendra Prabu Nalakasura ti nagara Trajutisna. Leres, leres, leres. Boga pamajikan ka anak buta meureun dumeh nempo bapakna buta meureun anakna ge moal teu kitu. Leres. Eta
harita kene si sama dibawa ke tukang dikepret ongko. Leres, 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 leres. Cek akang montong kadieu deui. Teh, eta. Ayeuna keneh nyingkah ti nagara. Deka kidul jung, deo kawetan prak, deka kalerpek, deka kulon los. Tersudi, aing boga anak mode kitu. Tina kaera akan teku pebesana. Nyak meureun budak teh beli bari ini. Tah nepi ka ayeuna akan teh heuh da ka anak atu da tadi ge keur ambek sumuhun. Kapasan da dina kulon. Ngan pikeun ngubaran pibesaneun akan teh kabeneran we. Boga anak lalaki hiji deui nya eta ti Dewi Pertewi ari samba mah panti lanceuk anjeun ti Setia Boma leres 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 timbalan timbalan leres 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 kitu pisan. Nya harita kene anak akang nu lalaki ti Dewi Pertewi teh dionang sahari poe harita kene datang ngaranna teh Sutija eta pasti Pertewi leres leres tuang putra Sutija tah kaubaran-kaubaran soteh eta pibesaneun da puguh katingal ku akang oge pibesaneun teh baketut. Bek pikir dek teu karasa kumaha meureun da ka anak boga anak ditampi kumaha anjeurina untungna teh si Sutija daekeun dek dikawinkeun teh eta pibesaneun teh bungah luar biasa nepi ka prungna dikawinkeun dipindahkeun si Sutija tina alam nalagasan kana alam rimitan tukeuni nepi ka ayeuna malah cenah keur ka kandungan malah ku suka-sukana eta raja nagara Trajutisna Sutija teh anak kaula jadi raja nuluykeun mitohana dina gelar Prabu Nalaka Suraboma. Wah kanten leres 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 di malam tak itu ngan ieu si sama nepi ka daget ayeuna can pangih can aya beja-bejana atap sumuhun leres urang ka mana atuh leresna urang amarta juru talungtik anu di amarta geus di bejaan leuwih teula tapi nepi ka daget ayeuna teh acan aya beja jeung laporan acan boh ti manura sumuhun cen atuh da kedah ka mana kedah kumaha dina daget ieu da tataros mah atos kalua teh paripaos teh mah paraji teu mati panita teu mempan dukun lepus sadayana dukun paranormal tarus ka paranormal kulon wetan kidu kaler teu diapruk sanes mung kaula wungkul sadayana oge da puguh memang tuang putra teh sami we sareng anak kaula kaburat kaula kanyaah kaula daya bentena daya bentena sareng salira tayeuh anu jadi gangguan kana hate akang teu tentrem digawe teh numatak menta dihampura ka warga masyarakat sabudeuleunana tina kakurangan gawe kaula jelaran hate kaganggu ku mikiran we si samba purwanganna lir pentra tuh barang nuju aya dina raos guneman satur Esan Nira Manja Esa nuju raos Nira Nira anjeuna Manja mandeg dina sasauranana kasorak hambal-hambalan aya tamu kulaan aya tamu aya tamu aya tamu kulaan aya tamu aya tamu kulaan di luar katingana mah juragan Gatot Kaca lolo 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 saha
Tuang putra ti Amarta ti Mlajang Tengah Gatot Kaca Dawa Sugan jeng Sugan Gatot Kaca Sampurasun wa Rampes katet bangga Ewuh pakulingan rana Dedayo Kasa konyong panjeringan drama wa Kasih Anak wa ditampi nuhun pucas duti hidup cu Sarang sah Putra wa emanoy Nyalira Lut Maka lagi Paman Sembah kapihan turu paman Lo ditampi nuhun kumang lo Nyalira Dimana Lut Daun eta oleh-oleh kembang Sadaya-daya Nah Kau nyukua pati semua kapihatu Kasep hitam pinuhun kuwacu Malah ligi Apun tenek kapangkeran Malah Denera pingkang sampun prata Dedayo pingkang sampun prata Hariring lain nukuring tapi anu maha weni Haleang lain nukurang tapi anu maha weni Batara Kresna bingah kusumping Nyai Raden Gatot Kaca. Duh, iya ini. Bagja kasep. Nah, ya ku bagja teuing lo. Ilujeng sumping kasep anak gua. Kaulah. Putra Gatot Kaca nampi kana pembagi. Layan unyuk sumbanga ngahaturkeun semasungkem kunyuk panjenengan Rama Ua Rama Paman. Pujas tuti hidup ditampi dening tangan loro kiwa tengen simpen pulungi hati pundi himas takangir Tuh Ditampi nuhun kumang lo Kumaha darama Dipusir Dayeuh Amarta Para pini sepuh itu Aya hibar paman Nuhun Bagja Nuhun darama Kalih nati eta Sewu ulah jantan benulak sapun dagus duka muka ulah jantan rengating penggali gua. Kumaha? Sejang nguninga kenaun rupiah pancen ti gua. Nalika gua merdi supados aya bantosan ti Mlajang Tengah juru talungtik. Bikin milarian kakang sampah purwaganda. Ngeras lah. Tata. Cing lo. Cing. Kuma. Kuma ngomelang makanin cina bejana. Ibu bejana usum culik. Laras. Bejana mah di ala cina organ tubuh na. Ah. Eta mah karek beja. Laras. Sana ya laporan ti kapolisian. Mau ulah wakadigugu. Ulah. Ulah dipercantan kulan. Ukur ngasak.
Nanging sadayana juru talung-talung tika satriaan melajang tengah sadayana pasukan Garuda ngapak. Doh. Daaya. Kaki dula pur kawetan daaya kakalera oleh kapulon lowongkak. Mana oge daaya? Laras. Balik langsung hubungan keangkatan darat. Tika satriaan silara denok kakang antria. Daya wartosna. Angkatan lautna kakang Jakatawan. Daya raratan gua. Aduh. Nah kemana atu eta budak? Laras murang kali teh kemana pulang? Daya raratan. Pulang lese budak teh. Sama kemana atu nge? Daya wartosna. Sadaya daya. Atuna. Tilu dinten perangkos kalangkung putra kasumpingan langsung ku kakang Antreja tilapisan budi kaopat. Laras. Kuma? Kakang Antreja sumpingnaka melajang tengah tenguningakeun pepenakan. Papangihana urang dina nalika kakang Antreja bade muncul ka luhur bumi nanging dihanapna teh cenah menakan hiji layon. Aduh. Astaga. Nanging eta layon teh dicacat. Janten sababaraha potong. Mutilasi. Leres. Waduh. Daik-daik yatina dendam naeta jelema anu nandasa. Leres. Nyaeta kejadian Raja Pati kirang langkung 3 meter di luhur. Tes jentre pertela ngabang bulet. Yeneta layon teh yakin tuang putra kakang sampah purwagana. Aduh! Astaga, kuping nak yang tak kukitu nawa putra Gatot Kaca ngiring prihatin. Jadi yakin ilayon teh hasil panalitian, hasil panaluntikan. Jelas yen ieu teh tuang putra anu dicacang teh. Gusti Maha. Ilayonna dibantun ku putra. Aduh. Nyagapkeun sadaya-daya. Kenging ngalisahan sareng sajabina. Tuang putra ieu leres gua. Bener ieu teh Gatotkaca. Dau. Dina sagarupana kapanggih yakin dia ieu teh si Saba. Leres. Tuh kumaha. Aduh. Yakin dau. Saba. Ya wis kena dikin pinasti mapak baya kena lara ngomong Saba. Alah Uba. Anak Gusti Numaha. Raden Saba Purwagana. Ngiring prihatin gua. Paingan. Paingan ngagalekan wae ka hatimu. Duh. Gusti Nu Maha Agung. Saba. Saki Daulan. Dah kang teh jelema. Dangkos. Aduh. Ampura Saba. Di
dina saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung taun. Toh, leres. Sok mindeng kabandungan manusia sarajan ngalamun salaput umur kahayang patema-tema. Karep hanteur-heureur angin kadar ti pangeran nu bakal karasa jeung karanapan. Saperti nu karanapan ku Kresna. Hiji gelarna teh Batara Sumuhun, pengaman dunya. Kadua raja. Tapi da puguh jalma ngaran-ngaran kaputra. Teu aya dunya kina sihat. Gaya istilah dek-dek tokina. Merebeikeun si Soca ngajerit maratan langit meciak maratan jagat kaduhung. Sagede gunung sang putra diusir di karatu. Leres. Purwakarna caki ulang duh tanda ting indungna tobat bet ka kulawarga urang kana musibah teh musibah anu luar biasa sapeten tinu sanes atuh sang Nalendra Prabu Batara Kresna da puguh yakin ieu teh layona teh disasan dah. Daik teh daik teh hiji pagawean jama anu ngewat jeung dendam. Asa ditangtang kana dirina. Wah, geuleuh mah atuh samet geuleuh weh mah ka dicacang sadala. Atawa samet maehan. Kajami mah samet paeh atuh kahayang hate. Nepi ka eueuh hate nuranina eta jama. Hutang pati bayar pati, hutang wirang bayar wirang. Bujeng hingga dengen-dengen dulur kolot baraya sahabat anu ngalakukeun kieu yakin kudu meunang hukuman anu saimbang anu satim cocok teman leres Batara Kresna tugas maha tunggal sayakti pikeun ngarengsekeun pacogrigan. Iya, leres. Tong boro hinga manusa, nu aya di dunya, dewa ngalakukeun modek kieu. Ati-ati bae. Penasaan sih. Nah, asa ku kabina-bina teuing. Leres. Aduh, sama. Cing, gatot kaca, Allah. Sugan diteruskeun panalitian. Nah rata-rata nana sugan ayah ayah gua ayah saha makhlukna manawi yang memanawi kacurigaan alo ingo oida manawi sarang manawi yang toh
Bokulan. Raratanana. Langsung hari tak sehari tak kenegewa. Kakang Antrejate muncul kaluhur ye kuburan. Tuluy. Nanging eta kuburan teh karek kapana sapona teh ku nagara Trajutisna. Jadi ye di kuburna teh nya anu karek kapana sapon ku nagara Trajutisna. Malihan di paminggir saket perbatasan. Sumuhun. Di luhurna teh dijadikeun taman. Haduh, supaya ulah kaciri. Daung. Malihan harita kene kakang Antrejana liti dita tempat. Nya dewa hiji pasukan anu ngajaga didinya. Iye. Tengangkan. Jiga pangebon pada hayata teh badega anu ngajagina. Anu kengin buru. Tidak rata-rata. Nya jelaran teras-terasan disiksa. Ku kakang Antrejana di angkatan darat tahu ya kengeng ratanana saha cing kasih sudah saha tuman paling tinggal ikan hutang pati bayar pati hutang wirang bayar wirang wah hmm panuhun wa ulah janten benuh dewa. Nao? Wireh ye tuang putra teh ditandasa na teh. Hu? Soke caritakeun, caritakeun. Saha? Ku tuang putra keneh Raja Trajutisna kakasih Prabu Narakasura Boma nyata Kakang Sutija. Aduh! Wicara meneng-meneng Gusti Petengatin Mira. Petengatin Mira. Adina numaehan si sama daun Gusti Setiaki umah daun dosa ratrite Gusti ngepi kaki ieu kajadian cobi aib keluarga ieu kena ka kulawarga karaton ieu moal teu rame. Moal teu jang tersih. Gusti Nu Maha Agung, Si Sutija. Ieu Dimas. Setiaki kaula. Sementara ieu ieu kajadian wayahna. Wartawan nu di luar ulah waka dibejaan. Op the record wae. Heuh. Bahaya ya. Pilih nyebar ke luar negara kan. Sadaya daya wae. Naon cenah sugan ka panggih basa pasualanana? Teu aya sanes. Wireh kakang sama teh saurna mah kantos sumping ka karaton Trajutisna. Rupina aya wartos kakang Sutija parantos nikah. Apan tadina nampik ieu teh kakang sama teh? Bener. Sumping ka karaton saurna teh ningali putri geuris
bari kakandungan. Nya maksa saona teh Kakang Samad teh nyuhunkeun da tadina geus cenah ieu teh keur Akang. Teu dipenta dewe ku Akang cenah putri teh. Sakitu kawitna mah cenah. Haduh bisa jadi lamun ningal kajadian kitu mah. Allah. Leres eta. Nuhun tapi hukum kena ditantoskeun. Lamun ningal kajadian kitu tapi tetep ari hukum mah kada dijalankeun hukum adil. Nuhun tapi ngaran-ngaran adil pamimpin teh ulah sieun kana hujung ulah ponteng kana koneng. Teu ninian teu akian teu indung teu bapa teu sanak teu keluarga teu mang teu alo teu sobat-sobat acan. Perlu we dicicing sih. Anu jadi tersangka teh geuning anak keneh tapi da punguh. Oh kitu dah utang pati merah pati guruna. Saki jempe saki. Guna tu dah lanjut kai mu atau kai danan. Ya anak nungora jeung anak tilu kolot. Suhun guntreng we pada bertahankeun. Tungtungna mah jadi kieu jadi aib karkaraton. Sumuhun eta nyimas. Gatot Kaca. Daulat. Setiaki. Daulat. Siapkan sejumlah pasukan. Oke, minta bantuan. Kaula salaku Batara ka Gatot Kaca Satria Belajang Tengah. Dahari tate kungsi kapan anjin ribut dina rebutan benteng Kikis jeung si Sutija. Wayahna pangnewakeun, panghukumkeun. Diayakeun heula duta. Utusan nya eta si Sutija kudu dibawa ka dieu kudu dihukum gantung atau dihukum pati di negara. Pikeun nemongkeun ka masyarakat yen hukum adil teh kitu. Jadi ulah sieun ka hideung ulah penting ka nu koneng. Teu nieun teu akian teu indung teu bapa teu sanak teu keluarga teu mang teu alo teu sobat-sobat acan. Yakin kudu meunang tuntutan anu luar biasa anu saimbang. Tapi sakede ngenti duta wayahna ingit timbala Gatkaca siapkan pasukan. Setiaki timbala siapkan pasukan. Mana tuman kasieta ye mun kaula moal kuat leres pamuaki ateng salirana katinggal Gusti Batara pikakti kekereket kitu Gusti. Rupi-rupi bayangan panginten anu karaos ku dirina. Tangtos, tangtos banget. Buru-buru gerak pula sara ieu layona Setiaki. Oke siapkeun ulah dia balat. Wayahna ulah kapalang kasep. Tuh deh pilawanen. Lamun teh masih nalaka Suraboma. Kekeh. Dek mamawa ka nagaranya eta perang. Hartina. Dibalat. Ua dek mentes gawe ka hidup. Ya yogikeun tarega sareng emutan. Sae. Eukeur mah baheula kungsi ngadukeun aing teh sigelo. Ampir-ampiran pasea jeung Pandawa. Aduh. Aya tekuhan teu aing boga anak ieu. Eta mah turunan ti ibuna. Bra kasep. Siapkeun ulah dia bala tamtama. Minta bantuan antar jajak ka Tawang Abimanyu. Mangga. Sayung di tenaga sareng emutan. Baptosna ka Tuang Rama sadaya anu aya di puseur dayeuh. Dap. Tangtosna oge bade diuningakeun dap. Putra bade ka dieu teh parantos jelas kuningaeun. Saurna teh ngiring prihatin bae. Nun, nun, nun. Rampung teu tuntas pangandika. Bra, lumampah jung lumatmu. Amin. Salam bakti seka para pini sepuh nu aya di puseur dayeuh Amarta. Didugikeun wae. Go.
Suraboman. Aduh. Waduh gitu. Tantos kula. Hartos nate bakal gugur dua nana putrana. Loh, pakaka. Itu ngaran-ngaran hukum adil. Leres. Walah, naon itu ronyok jul wartawan di luar. Wah, rugi kasing jalepet. Wah. Cirakan. Wah, waka dibejakin ya kejadian. Sumo.